Trasadaya, Wilujeng Tepang Dangu Deui Sareng Mang Jaya, Sapara Kanca di channel YouTube di Mang Jaya Official. Oke, tinggal witan admin ugi ka Trasadaya Mang Jaya ngaturkeun nuhun ka wargi-wargi mikan nu mika cinta acara ieu. Adongeng nuju dihancak ku Mang Jaya nyaeta carios nyambung judulna Sangsara Alatan Harta. Atuh karangan Mang Sastra masih kene dina bubuka tanapi mitembean para mitra nembe nincak bagian katilu. Sabada Mang Jaya namatkeun bagian kadua, ayeuna urang teraskeun bagian katilu para mitra etang-etang hiburan pangbeberamana. Atuh ku Mang Jaya moal di komen saha-sahana lah nami-namina teu kedah di komen. Margi para mitra, aku mitra ge ka Uninga atuh saha nu boga nu ngalalakon, saha nu ngalalakon sareng sajabina. Judulna Sangsara Alatan Harta. Sedih sedih. Ulah teu kedah sedah teu kedah ngiring sedih para wargi dalamina ge dongeng nya para wargi. Ieu teh rupina kaayaan kahirupan di dunya teu angger. Kitu para wargi, teu anger wae senang, teu anger wae suka bunga para wargi, aya kalana mangih kasedih. Kitu nya, kitu mah kahirupan di dunya mah. Mangga urang lajengkeun hanca dongeng kada ulah lali ditoya subscribe-na, like-na sareng loncengna. Oge nu bade komen mangga komen naon bae oge. Nu bade ngabagikeun nyangakeun. Atuh Mang Jaya ngaturkeun nuhun ka nu sering ngabagikeun para mitra sadaya ngaturkeun nuhun sakali deui nya. Nyangakeun ieu acara etang-etang hiburan pangbeberamana. Wilujeng ngadangukeun. Para mitra kaum dangu, wilujeng ngadangukeun dongeng enteng judulna Sangsara Alatan Harta karya Mang Sastra. Mang Jaya ngaturkeun dongeng judulna Sangsara Alatan Harta karya Mang Sastra. Tinggang dia sadayananya para wargi. Kaleresan, kaleresan wungkul. Atuh sadayana neraskeun hanca dongeng, langsung saur bahe carek aya dongeng ieu kirang nyugemakeun hapunten para mitra sadaya. Mangga urang lajengkeun bae dongeng enteng judulna Sangsara Alatan Harta. Kocapkeun para mitra sadaya. Ibu Emi katut Neng Susi parantos dugi ka Ciparai. Malah waktu sumping teh disambut ku janten rakana nyata juragan atate. Kumaha ibuna hasil? Lumayan mama. Hasil sigana teh tindakan urang teh. Pokona mah sagarupa rencana urang baris tindakana. Nya syukur atuh. Neng Susi kumaha damang? Sae ama. Syukur. Kitu mah kumaha we jadi pokona mah sing sagarupa sing lantip pokona nya kada yeung susinya. Ulah seur carios ieu. Percanten ka abdi ama. Ya syukur kudu bisa nunarasiah urang teh. Lantaran jelema nu panghade-hadena, jelema nu bisa nunarusia. Kumaha cenah ceuk Abah teh, ceuk Abah Gaok teh? Janten pokona malah engke ge tiasakeun ku abdi ge didongengkeun upami parantos rineh abdi capek keneh ayeuna mah. Cik pamajikanan nya teuna naon atuh. Para mitra sadaya. Saminggu ti harita malah dua minggu ditambahan saminggu deui jadi tiu minggu. Kaayaan teu robah-robah, kacinta jeung kadeudeuh Cep Mansur kanu jadi bojona malah leuwih-leuwih beuki raket. Hal ieu teh nimbulkeun kaanehan luar biasa pikeun Ibu Emi. Malah para mitra juraganata nuju ngarobroe duaan. Harita teh tuluy juraganata nanyakeun kanu jadi pamajikanana. Lain ibuna, kening eueuh pisan perubahan katinggalina si Cecep kalah beuki sono beuki pogot kanu jadi pamajikanana. Kumaha cenah ieu teh Bah Gaok teh? Wah, kitu. Ieu mah yeuh kode jongklok mah. Ari amana moal amana yeuh sing percanten ka abdi. Da Bah Gaok teh geuning kawentar ka mana-mana oge samali nalika abdi kaditu ge sanes. Abdi wae nu ngahaja dongkap teh nu sanes ki aya geuninganan nu ngahaja ka dinya sarumbing teh nuhunkeun landong. Abdi teh percanten wae luar biasa samalima cenah moal waktu selami kitu tah. Jadi aya hal-hal nu bakal ngagumirakeun pikeun urang.
nya moga-moga we tapi geus karasa geus 3 minggu meni eueuh pisan geuning eueuh karasana kitulah mun ubar teh mah meni eueuh karasana kana panyakit teh eta katingali si Cecep kalau beuki layu teh jeung pamajikanna teh beuki sugema ayeuna mah eta jeung bejana cenah pamajikanna keur ka kandungan cenah ieu teh puguh eta teh amana nu janten pikiran kaum abdi sedengkeun panjal mimirak nuju ka kandungan teh teu kenging cenah. Ya, tong diserahkeun atuh kumawe cara diusir lah. Wae cara nama. Nya diusir teh mah nya diusir ku urang. Nya kahayang ama diusir teh kunu jadi salakina kitu. Jadi lamun ka nyahoan pamajikanna goreng mah geus pasti meureun ku salakina diusir teh. Jeung di Cecep geus lila tara datang-datang ka dieu teh. Para mitra sadaya. Dasar ceuk paripaosna. Jalmi nu keur diomongkeun. Aya paripaos nu keur nyepah macan beureum-beureum acan jauh jebul harita teh Cecep Mansur ngahaja nyumpingan kana jadi indung jeung bapana. Dara keketra-keketrok heula datang ka imah jo gebrai mukakeun panto. Aih. Ning apa? Sareng ibu damal naon ieu teh nuju ngobrol wae. Ah, si Cecep mending ngareureuwas. Mun seung ibu boga panyakit jantung mah meureun urang jantung teh. Heuh, gerek asup teh tu keketrok heula. Tok sok ngareureuwas kitu meni reuwas ibu teh. Cik nu jadi indungna. Ayo sarua puguh. Apa ge meni reuwas ulah sok kitu Cecep sagala-gala teh. Yeu, nya. Sagala-gala teh ulah sok kitu heung bebeja heula keketrok mah we. Datunya atuh mana sina Cecep teh cicing di imah di dieu. Apa Cecep pamisah imah jeung apa teh. Duh, hapunten do apa? Ibu hapunten lah. Segala kalepatan abdi abdina da hapunten nya teu naon atuh isuk ka dieu aya naon ieu teh perkawis ieu apa perusahaan janten rupina bae urang baris nampi hiji gawe babarengan nu langkung ieu langkung nguntungkeun pikeun urang ke gawe jeung babarengan jeung mana jeung pihak asing pa pokona mah urang asing anu baris muparin modal ka urang ke kade yeuh mere modal mere bodang ke urang kajilat ku bangsa asing bahaya nah ceuk apa nya. Leuwih hade urang berdikari pokona mah. Moda-moda urang sorangan, moda urang geus loba yeuh hayang naon, ngalegaan jual we harta banda. Jadi nu penting mah urang ulah kajirat ku deungeun. Nah, kinten-kinten apa siap kitu kanggo modalna? Ih, ulah sok sieun Cecep. Hayang modal sakumaha? Hayang modal sabarapa puluh juta ku abadi modalan di gedean perusahaan. Ngan kade ulah kajirat ku deungeun. Perusahaan ulang ieu ulah nepi ka batur ngilu asup. Da kitu. Lantaran perusahaan ulang bisa nanyeur, hasilna bisa kadar kurang lamun ieu perusahaan dikekeuweuh ku urang. Lamun gawe bawarengan jeung batur leuhung basa lamun baturna jelema bageur kumaha lamun baturna jelema tukang ngagerjud pan ka urang ruksak meureun perusahaan teh. Da kitu nu matak Cecep. Sing pinter ieu, uteuk baba kudu bisa napel ka hideup. Bapak mah tiba lamu lagi tetap berjuang demi kemajuan perusahaan gitu. Yang pemiyabas apa perantau siap mati saya suyo satu abdi mengantur kenuhunnya pedah karesan ayah gagasan gitu ya gagasan teh kacida saena pemi diterapkan di perusahaan orang kacida pisan bagjana lantaran ya teh bisa ningkatkan jumlah penjualan sedangkan kaproyogian karena bahan-bahan orang kacida seurna pak ngan modal teh ayah tong siun Cep ini apa reknanya. Cing ibu nanya kadinya. Cecep, ibu rek nanya. Ngadenge pertanyaan ti indungna rek nanyakeun ka manehna kalayan Daryanaker. Harita Cecep Mansur ngahuleng sakeudeung. Bari teluy mali kret ngariret ka indungna. Bade naroskeun perkawis naon ibu? Cecep, ibu rek nanya ka hideup. Ari Cecep ngarasa bagja rumah tangga ayeuna. Alhamdulillah ibu tekirang sawios-wios. Cik paripaos abdi kacai jadi salewi kadarat jadi salogak serang pun bojo. Bener tete karasa aku diri sorangan. Tangtose ibu nah aku naon gitu. Ibu naros sepertos gitu. Kieu Cecep ibu manya. Ibu manyarita sote belak-belakan kanu jadi anak. Yeuh. Hidup teh hiji-hijina anak ibu. Anak apa? Eueuh deui yeuh. Lamun anak mangih ka peurih inung jeung jujadi bapana ngilu peurih. Aya paribasa geuningan. Anakna cilaka inung jeung bapana kababawa. Ibu mah nya rek mere saran ka hideup.
jeung deui rek nanyakeun soal anu patalu-patali jeung rumah tangga. Teu ngartos abdi mah, Bu. Cep Mansur harita ngahuleng bari jeung ngerutkeun halisna. Katingali dina palebah tarangna ngerenyut, nanakeun keur mikir kacida pisan antengna. Meunang pertanyaan tinu jadi indungna, pipikiran anakku malayang ka ditu ka dieu. Make nanyakeun soal kula warga sagolupa, bua aya naon-naon nu tumiba ka dirina. Ngon-ngoning hirup rumah tangga jeung nu jadi pamajikanana anu ngaran Titin Sutina. Tah regepkeun ku hidep. Ibu maye harti namanya lain rek ngosok-ngosokeun teu bener. Lain rek nyarita harti namah ngagubruskeun anu jadi anak. Ngan ieu mah kieu we ibu menyarita nanyakeun. Nah hidep geus bener nyaho kana kalakuan pamajikan hidep sorangan? Ibu, geuning ibu naruskeun perkawis eta. Sakaemut abdi mah percanten kana janten bojo abdi nyalira teu hartosna mah 100% percanten. Nya bener. Ibu ge nyaho hidep percaya kana jadi pamajikan. Nepi ka kapercayaan hidep disalahgunakeun kudu jadi pamajikan. Leng teh warawargi sadaya. Cecep Mansur ngahuleng saneng-eneng ceuk paribasana ngomong teu. Geus kitu tuluy ngalieuk. Manehanana pandanganana nuju kaluar, puguh di luar kaayaan tatangkalan ting aroyag katebak angin. Ku ayana tatangkalan ting aroyag katebak angin, pipikiranana ngumala kumalayang ka ditu ka dieu. Tuluy cus-cos. Leng inget kanu jadi pamajikanana keur meujehna bureuyeung. Encan ai bureuyeung mah kakara oge ngancik. Mun kitu teh mah manehna santeuna bae sakeudeung deui atawa sababaraha bulan deui bakal jadi bapa. Manehna kacida pisan bagjana, sedengkeun bieu narima pisana beja tinu jadi indungna atu pugu. Pikeun Cep Mansur lir katingang gelap tengah poe ereng-erengan atuh ngadenge sora gelap. Tuluy manehna malik deui kanu jadi indungna. Kumaha kitu ibu, aya perkawis wartos naon? Ieu Cecep, ibu mah nanyakeun sote ka hideup nya. Bubuhan hideup teh anak ibu. Ceuk paribasana ti kikirik nepi ka jadi anjing diurus ku ibu teh. Ibu teh hayang ningali nu jadi anak runtut raut kacai jadi saleuwi kadarat jadi saloga kirup satata jeung antara pamajikan jeung salaki. Yeuh. Ulah silih selongkeun. Kudu bener runtut raut antara jadi pamajikan jeung salaki teh. Ieu mah ulah kena-kena aya kapercayaan tinu jadi salaki heuh disalahgunakeun eta kapercayaan teh. Tah ieu nimbulkeun kapanas pikeun ibu. Ibu nu jadi indungna panas hate ningali kaayaan pamajikan hidup sorangan. Mun kumaha kitu mun bojo teh ibu? Tah pamajikan hidup teh santeuna tadi disebutkeun ku ibu. Hartina mah geus ieu geus ngalalaworakeun kapercayaan nu dibikeun ku hidup. Kulantaran ibu ge nyaho sorangan ari hidup teh jelema percayaan ka itu ka ieu oge. Ya, sifat kepercayaan hidup eta teh sigana mah ngarupakeun kauntungan keur jadi pamajikan hidup. Mun sumaha kumaha kitu ibu kalakuan naon? Ku ibu mah dibejakeun kalakuan-kalakuanna mah. Ngan ku hidup ge bakal kapangih ku sorangan. Engke akhir baring supagi lamun geus kapangih meureun hidup ka karang ngarti. Kakara nyaho ayeuna rek dibejaan ku ibu, samemeh dibejaan nah hidup kira-kira na percaya kana omongan ibu. Leng deui wae Cep Mansur ngahuleng. Hari rek ngajawab nyebutkeun teu percaya lantaran saingetna manehna. Pamajikanana kacida pisan belana terapisan kaleungitan kudu jadi pamajikan. Lamun ngajalankeun serong teh atuh kudu kaleungitan kudu init dak sakalieun ka pasar ge taralila. Ari nyebutkeun teu percaya dek anu jadi indung sorangan. Puguh pipikiran Cep Mansur ceuk paribasana sabil. Perang dina batina narek nyebut percaya atawa henteu antukna mangahuleng saneng-eneng teu bisa ngomong teu ngomong sakemek-kemek acan. Kunaon Cecep kalah ka ngahuleng wae ditanya ku ibu teh. Nya Cep kunaon ngahuleng bae sok atuh katinya jawab pertanyaan ibuna. Cek bapana nu katelah juragana tadi karta ti dituna mah ngengklokan carita anu jadi indungna.
malah rececep daik ngajawab segala pertanyaan eta, nah percaya atau hantu sing sakur anu dibejakeun kunu jadi indung. Duka atuh ibu, abdi teu acan tiasa kitu bae sateu acan abdi menakan kalakuan nu janten bojo nya eta ceuk paripaosna teu nginjem ceuli teu nginjem mata nya eta nu dipikahayang ku ibu. Yeuh, ibu mah ayeuna nyarita teh lain hayang dipercaya ku hideup ngan saukur pikeun beja unggul. Sedengkeun ari jelema ulah percaya kana beja. Yeuh. Urang teh kudu bukti jeung kanyataan karasa ku diri sorangan kakara rek ngajatuhkeun hukuman bo hukuman teh mah ponis kitu teh mah atawa naon deui lah istilah sejet. Yakin ka diri sorangan eta kasalahan batur teh bener-bener salah. Ulah cecep ge ulah nina kana jadi pamajikan sancan kabuktikeun ku diri sorangan ngan ieu mah milak minangka mah perhatian tinu jadi indung jeung bapa. Tah kitu kaayaanana rek ayeuna mah geura ragapkeun sagala rupa caritaan indung. Geura silidik sagala rupa tingkah paripola nya dia pamajikan. Lamun geus kapangi, da pasti lah. Cecep ulah geruh, ulah ribut. Da pasti santeuna ge. Lamun jelema sakali geus ngasa anu kitu mah. Nyaeta kalakuan-kalakuan nu mempar. Tina hukum agama jeung dari gama geus tangtu sok ngeunaheun. Hiji waktu mah bari kapangih aya paribasa geuninganan. Sabuni-buni nage nyimpen anu bau geus pasti kaame kumaha bauna. Tah kitu deui pamajikan hidep geura prak ayeuna mah. Silidik ulah geruh, ulah wakaribut samemeh kapangih. Bisi gama kitu teh. Cek nu jadi indungna para mitra sadaya ngasupkeun paham-paham. Jeung ngasupkeun sagala caritaan sangkan dipercaya kunu jadi anakna. Da maksud jeung tujuan nu jadi indung jeung bapa nama sangkan antara Cecep Mansur jeung pamajikanana pisah. Kitu meureun maksudna oge. Mun atuh Bu, abdi ngaturkeun nuhun kana piwejang ti Ibu. Oh, jadi ngarti kana caritaan indung hidep kahartos pisan apa syukur. Tentang urusan perusahaan ulah galideur. Hartina mah ulah sieun-sieun. Ulah hartina mah pondok pangharepan ku apa tangtu dimodalan. Hayang modal sabaraha tintu dimodalan. Jeung tibatan urang ngagabung jeung nu sejen, jeung tibatan urang menta modal ka nu sejen, mending mangfaatkeun modal nu aya di apa? Lamun modal nu aya di urang mah meureun mun hasil teh mah panghasilan teh keur urang meureun kitu. Mudah-mudahan we sing aya hasilna tina sagala jerih payah urang Cecep. Pek sakitu doa ti apa? Apa ngarasa hartina mah kumaha kitunya bungah kitu. Boga gunung panangeuhan nyaeta nyatana hidep. Ari gunung panangeuhan ieu nu dimaksud ku apa teh pikeun gunung panangeuhan teh kulantaran Cecep bisa ngajalankeun pausahaan. Da apa mah karasa geus kolot. Geus cuit ka hareup. Hartina mah mun panon poe mah geus mengok mulon. Mun panon poe teh mah. Lamun bulan jigana apa teh geus nuju kana bulan September. Sakeudeung deui apa kudu mulih ka jati mulang ka asal ngan samemeh apa balik ka pangbalikan apa yang ningali nu jadi anak maju usahana kitu. Kartos apa cariosan apa ku abdi kartos pisan. Caritaan Cecep Mansur henteu gagah jiga tadi soranah henteu ngoncrang kulantaran inget wae kana carita anu jadi indungna buahnya buah henteu carita anu jadi indungna teh. Ari rek teu percaya moalnya nu jadi indung ngajongklokeun nu jadi anak. Ari rek percaya dan can bukti. Sedengkeun sifat Cecep Mansur can waka percaya lamun can aya bukti. Bukti oge kudu dikuatkeun ku saksi bari jeung aya pangakuan. Tuh geuning para mitra sadaya. Jadi rek mutuskeun hiji perkara nyata-nyata batur sifatna boga salah teh. Kudu aya sababaraha faktor di antawisna. Aya bukti, saksi jeung pangakuan, gitu para mitra sadaya.
ulah wakajo ngahukuman jegur-jegur ngahukuman. Serengkah deui-deui teke ngahukuman kitu bae kulantaran urang mah nagara hukum aya nyaeta pangadilan gitu. Lah kena-kena yeuh. Waduh, ieu cenah yeuh. Si Jaya cenah yeuh mok tomat jegur-jegur disiksa. Teungeulan ulah para mitra sadaya. Kumargi urang mah nagara hukum. Laporkeun kanu berwajib anu pangcaketna nyaeta minangka Bapak RT, Bapak RK, Bapak Lulugu atanapi Bapak Kepala Desa. Tangtos tidinya ngalaporkeun kanu langkung luhur deui kitu. Para wargi sadaya ulah geuning si Jaya cenah iduh maling tomat ye hayo disiksa habak nepi ka pengek. Ulah para mitra sadaya, mangga urang lajengkeun idong ning. Nya syukur atuh Cecep. Lamun ka harti mah kiraha Cecep rek mimiti ngagedean pausahaan. Engke paku abdi di wartosan. Tangtos perkawis eta mah abdi bade ngetang-ngetang heula. Kinten-kinten sabaraha piwaraga deunana kanggo ngalegaan atau napi sangkan pak usaha nurang langgeng maju. Oh gitu ya. Sareng di apa ibu permios abdi teh bade aya periuk geuning sanes teh. Margi karesan pada melanti acan reng si sadaya. Nya jenat jiga atuh cik didoakeun. Nya Cecep diorakeun ka hade nya Cecepnya di jalannya. Kudu hati-hati jeung deui sing tulatennya jeung sing taliti. Ulah nepi ka bisa kapalingan ku batur. Mangga ibu permios atuh, Pak, Bu. Jig. Harita keneh para mitra Cep Mansur mah ini puguh pipikiranana muluk dina emutanana. Carita anu jadi inungna tetep wae ngandung hiji pertanyaan ulah kacidak pisan gedena can bisa dijawab nepi ka harita. Nah bener kitu. Pamajikanana teh boga kalakuan ngijing sila bengkok sembah tinu jadi salaki. Nah bener kitu. Pamajikanana teh ngalakukeun kalakuan-kalakuan unirca kaluar tina hukum agama jeung dari agama. Nah bener pamajikanana hartina mah geus teu bogoh kamanehanana. Nah bener pamajikanana boga kabogoh sejen. Kitu pipikiranana kumalayang. Bari jeung dina ngoning manehna nyetiran kendaraan teh para mitra. Ciciparai ka Majalaya teh. Dina pipikiranana kabaku pertanyaan anu can bisa kajawab ku dirina. Aya paripaos angang teu burung datang jauh teu burung cunduk ari bakat ku dikeureuyeuh. Para sepuh baheula nyebutkeun jauh moal burung cunuk beres ku urang dilakonan lamun ku urang dikeureuyeuh tapi lamun diantep karepna mah geus tinangtu meureun ngabogrog para mitra sadaya. Yeuh hiji hal anu mang ku urang kedah diemutkeun dilenyepan dina ati sanubari geuning memang bener aya paripaos jauh teu burung cunuk teh lamun ku urang dikarayap mah hartosna mah ku urang diberesan mah geus tangtu bakal beres. Tomboro jauh caket ke para mitra diantep mah bari urang teu leumpang gitu. Mah tepi-tepi gitu mah yogi. Anyog ka imahna teu ieuh netelakeun yen manehna boga sifat keur nyelidik anu jadi pamajikanana. Kabeneran pamajikanana keur aya di imah teh eueuh gawe manehna teh kulantaran sagala pagawean di imah geus beres keur mah boga pembantu nyaeta babu rumah tangga teh. Atuh keur nyulam we pada melanjalmi anu memang keur bubureuyeungan teu aya deui iwati nyulam ngadamelan taplak samalih keur ngadamelan popok pikeun datangna meureun si Utun Inji lamun lahir teh ka dunya cabang bayi lamun parantos ngagoak kubrag alam dunya geus tangtu kudu disalinan inung jeung nu jadi bapana nu boga kawajiban malah ti ayeuna mula ngah pagawean kosong pikeun nyititin mah teu yeuh manehna mah nuna pagawean terutama nyeunan popokorok nyeunan gurita nyeunan simut jeung sajabana lantaran sok sanajan manehna boga perusahaan gede teu yeuh nganelkeun meunang pameuli lamun bisa mah dipigawe ku sorangan manehna mah resep migawe pagawean sorangan tuh yeuh contoh nu sae dewe. Pikeun kasajahtraan keluarga lamun sig urang bisa mah ibu-ibu ngadamel angguan murang kalih teh ngadamel ku anjeun kajabi lamun urang nuju sibuk teu kapalire atanapi memang teu aya waktosna eta mah duka kitu. Hanga urang lajengkeun deui barang ningali salakina datang
manehna jung cengkat. Kang Cecep, mulih di mana Kang Cecep? Oh iya, tas di apa jeung ti ibu? Kumaha? Bari jeung para mitra sadaya, Cecep harita teh nyebut kumaha teh aimatana mah. Tembus ti dituna mah ningali kana beuteung. Anu geus mimiti katingali rada beukah. Nandakeun yen nya titin harita teh keur ka kandungan. Ditanya kitu bari matana ningali kana beuteung. Kontan harita keneh titin nyabak beuteung. Teu sawios-wios Kang Cecep. Tos diparios ka dokter. Nya syukur atuh. Titin lah. Ya Kang hayang ieu. Ayo ngaleut cing-cing aya cai naonnya. Hayang naon Kang Cecep kopi? Indah cai kedi, cai kedi. Mangga atuh. Harita keneh para mitra sadaya. Titin tuluy muka lomari. Lomari es, kulkas teh, wonten ieu dongeng tos rada modern para mitra. Saya kulkas. Di bawah lagi tos aya saresna. Song harita teh. Cai asa kerang karasana tiis. Barang geus aya di meja mah gelegek diinum. Kunu jadi salakina Cep Mansur, kacida pisan nikmatna. Siga nu keur halab-hab mangih cai teh. Meni leguk ngaleguk we ngaleueutna Cep Mansur matak pikabitaeun batur. Geus kitu tulusot nuna. Cangkir nu dieusi cai teh da geus beak. Geus kitu tuluy ya, Cep Mansur nanya deui. Sabaraha bulan deui nya titin teh ngalahirkeun teh? Kang Cecep mah meni narasa beberapa kali meni teu apal-apal. Duka atuh waktos-waktosna mangan ayeuna teh abdi tos jalan tilu sasi. Nya. Henta Kang masuk bohoan buku. Syukur atuh lah. Tin cigana Kang ya aya perlu ka tempat rada jauh lantaran kalau isuk teh Kang rek idit ka Bandung. Lamun kabeneran Kang teu bisa balik peutingna, cigana Kang nginep di Bandung. Nah, aya kapriyogian naon Kang Cecep? Henteu, Akang aya perlu. Soalna mah nyaeta teh awe lah baku urusan perusahaan. Pantitin ge terangku anjeun yen perusahaan urang teh kudu leuwih berkembang, leuwih pesat majuna. Teu aya deui iwati urang kudu loba hubungan atanapi koneksi ka saha bae oge. Terutama saha wae nu bisa meuli hasil produksi perusahaan urang. Leres ka hartos ku abdi ge Kang Cecep. Mangga atuh didoakeun ku abdi. Mugi-mugi Kang Cecep sing aya dina kamajengan dina segala bidang, mudah-mudahan perusahaan sing wajeng atuh nya rumah tangganya kitu keneh tiasa kajamin nyetang tuh. Akang cek paribasana hirup bug tina tek aya paribasa hulu dijieun suku banting tulang satekah pola teh keur ngabelan jadi anak pamajikan kitu. Jadi eueuh deui Akang mah titip ka titip. Mudah-mudahan titin sing aya dina kaayaan sehat walafiat. Bade tuang ayeuna kan? Nya sok atuh. Brak dalahar kacida pisan ponyonan. Para mitra sadaya nu sami-sami ngadangukeun dongeng henteng. Reng sedahar atuh harita kene. Bari jeung ngatuluy pikeun Cep Mansur mah kulantaran ngarasa seubeuh. Harita teh bari jeung ngadayag-dag diuk dina korsi. Malah make jeung maca koran sagarupa tapi pipikiranna mah kumalayang ka dicuk ka dieu nanyakeun ka dirina sorangan nah bener kalakuan nu jadi pamajikanana atawa henteu. Kulantaran ulang-ulang nangalamun harita Cecep Mansur para wargi sadaya teu karaos harita teh para mitra. Koran anu keur dibaca ku manehna teh joragrag. Katingali peureum tapi lamunanna mah tetep nanyakeun kari dina sorangan nepi ka teu karasa manehna gunam sagala rupa sare dina korsi. Keun sia, hek diselidik sia ku aing. Ngadenge aya nu ngomong kitu. Harita titin ngalieuk barang dilieuk teh. Astagfirullahaladzim. Mending Kang Cecep make ka sarehan jeung nyebut rek diselidik. Naonnya? Teka harti kumanehanana kulantaran manehna mah teu boga rasa goreng. Teu boga rasa salingkuh kana jadi salakina. Teu ngarasa ngijing sila bengkok sembah tin jadi salaki. Teu ieu dicepake pikiran. Harita manehna tuluy nangtung. Bari ngaguyah-guyah nu jadi salakina. Kang Cecep? Kang Cecep ieu? Bugah ngalih atuh ka kamar. Astagfirullahaladzim. Kasarean Kang Titin. Sumuhun mete meni nyebatkeun
Ken urang silidik, ken urang silidik. Leng, ingat kanu bie di lamun teh. Harita keneh Cecep tului bari tungkul. Siga nu era para mitra sadaya. Naon teh Kang Cecep? Urang silidik teh. Eta tin biasa we lah di perusahaan, maklum lah. Hari di perusahaan teh jelema teh teu alus kabeh. Sok aya we hartina mah. Anu naon teh lah. Kitu ngagunakeun kesempatan pikeun kepentingan dirina. Oh, kahartos atuh. Sok Kang Cecep ngali atuh ka ditu ka kamar. Ngali. Di ditu ebogna di kamar. Harita keneh Cecep Mansur ngagoloyoh init ka kamar geur kitu mah dugsak manehna sare di kamar. Para mitra anu mulya nu ngadangukeun dongeng enteng. Atuh para wargi sadaya. Kaleresan pisan para mitra sadaya. Kocapkeun isukna. Isukna pisan. Nyaeta Cecep mah init. Maksudna manehna init teh ka Kota Bandung rek nguruskeun sagala urusan perusahaan. Ngeunaan pabrik kinun tea. Kidituna mah meureun menta katerangan nu pasti. Ngeunaan kumaha carana ngalegaan pausahaanana. Demi di imah ditinggalkeun. Nyaeta Neng Titin. Duaan we jeung pembantuna. Budak anyar kakaramawa ti lemur, ting lemur mana ngan kabeneran pisan. Budak anyar teh memang balaha boloh kene. Budak awewe umur kurang leuwih meureun aya kakara 12 taun. Tapi sok sanajan balaha boloh ge lumayan. Kana urusan pagawean-pagawean, bangsa nyeuseuh ngistrika ku kumaha wadah jeung ngurus-ngurus kapentingan dapur mah geus rada bisa budak teh. Nu ngaranna Nyi Ema. Manehna keur gutreng duaan. Ari Ema, ari maneh baheula? Di mana cicing teh? Ti ieu Ceneneng. Abdi mah ti ditu tebih. Heuh, jauh teh ti mana kitu? Tebih ti ditu da upami ti ieu teh ti Sumedang teh ka pali ditu deui. Heuh, ka pali ditu teh ka beulah mana? Ti Wado. Jadi maneh teh urang Wado Ema? Muhun Ceneneng. Alin iya gitu jalur datang ke Bandung ngilu ka saha. Abdi teh sakawitna mah ngiring sareng pun paman. Namung nya kitu teh awe da pun paman pada malam ngabeca. Nya abdi teh kantos hoyong diajar ngadamel. Ngadamel di pabrik tinun di ditu di Bandung. Namung dasar nasib abdi kedasae antukna abdi aya nu ngawartosan nyata di Majalaya nyata juragan pameget surna teh mirugikeun kanggo pembantu atunya abdi teh ka dieu. Cik Nyi Ema nerangkeun sajelasna. Nya syukur atuh kitu mah. Jadi maneh cicing di dieu nya. Ema kudu dipercaya. Kudu beunang dipercaya hartina mah kade jadi pembantu teh nya. Ulah hayang ku duit saeutik. Tahun urang sok hayang kudu saeutik antukna urang kurang kepercayaan teu jadi dunungan. Nya. Pek ya kudu bisa miapekeun maneh boh ka juragan pameget atawa ka saha wae. Muhun Ceneneng tangtos abdi kana kituna boh mintu kitu mah abdi moal jasa ngiring di dieu panginten. Heeh kitu we atunya. Keur ngobrol para mitra sadaya. Harita keneh bel di sada sorana ngirining nanakeun di luar aya sema. Ema tuh ayah sema cing tempo saha tuh. Harita keneh kiciprit. Eta lanjang teh init ka hareup. Geus kitu para mitra sadaya mukakeun panto. Barang geus muka panto tuluy anyang teh nanyakeun. Bade ka saha? Ai ya. Ibu Titin aya di dieu? Saur eta istri teh. Aya rupi Ceneneng nu di mana nya? Talete pisan si Ema teh nanyakeun. Nu timana timanana meureun maksudna mah bisi semah anu sejen atawa bisi anu rek niat goreng. Waktosna seueh para mitra.